wala saya jeung teu aya naon-naon minal akliati tina pirang-pirang akal aslan sama sakali wali khofai hadal makna jeung karena samarna ieu makna ala ba'dil abdiyai kasawareh mubara rodok minal mubtadi'ah ti ahli bid'ah soroha mertelakeun musonni binaki didalika karena lalawanan hadal makna panakola nukil musonni an abi hazmin an ibni hazmin an marusa ibnu hazmin etakola ngandaru ibnu hazmin il malali dina kitab malal wan nahli jeung kitab nahli annahu ta'ala sana Allah ta'ala taqdirun kawasa ayat tahida kana adam wal Allah waladan kaputra id laulam yakdir karena lamun teu kawasa Allah alai kana yak tahida waladan lakana tantu bukti Allah eka haji jan nafas. Dina masalah campurna ahli pula sifat sabab mun ditingali tina ucapanana cek ahli pula sifat mah yen kudrot irodat teh ta'aluk karena barang mustahil. Ayat teh wala saya aminal akliyah aslan kapikir saya titik-titikan lamun kudrot irodat ta'aluk karena barang anu mustahil kusabab maknana samar kasawarengu bodoh utami nati ahli bid'ah musonik ngajelaskeun kana lalawananna eta makna sehingga musonik nukil ti Ibnu Hazmin. Ibnu Hazmin anjeunna ngadawuh dina kitab Malal Tin Nahal yen Allah teh kawasa yen budak sabab lamun Allah teh kawasa yen anak berarti apes eta pemikiran anu bahaya mengko. Berarti kudrat iradatna anger teu ta'aluk kana sifat kana naon kana mustahil. Pandur sok tingali ku anjeun ihtilal akli hadal mubtadi kana cacatna pemikiran ieu ahli bid'ah. Kae pagopala kumaha lali ieu mubtadi amma dina perkara yalzamuhu nu wajib maka mubtadi ala hadil maqolati syami'ah karena ia ucapan anu goreng minal lawazimi tina pirang-pirang pamistian alatian latadhul ke asuklati tahta wahmin dina sahanda pensangkaan. Jadi pemikiran-pemikiran anu goreng Allah teh kawasan yang budak dan lamun ke kawasan yang budak berarti Allah teh apa sih kan kudrat irodat matu ta'aluk kan umus tahil. Wakai pakuma patahu lepot ka itu mubtadi naon anal aja sana apes eta inama yakulu tean bukti apes eta laukan ala membukti naon al kusuru lalawara ja'a nu datang kusur min nahiyatil kudrot tina pajajahan kudrot ama idakan anapun dimana bukti ia aju etali adami ta'alukil kudrot ente nyantelna kudrot palayut tahimu mangkang te nyipta sa'akilun nuboga akal anna hada sena Allah eta ajaja apas Allah ku te ta'aluk na kudrot teh nu berpikir na jernih mati boga ciptaan yang Allah apas sabab
geus memahami bahwa kudok ketahu karena mustahil. Mutasun. Walam yakul lahu kufuan walam yalid walam yulad. Kalau ini berarti Allah apa saya nang kudok ketahu karena mustahil. Wadakaron tur sausnad Abu Ishaq al-Isqirani. Anna awalaman karena sanya na panggulan jelma. Akodan hukuman dan minguti iman. Akodan hukuman dan iman. Minhutina. Ia mana? Ida laulam yakbir ala hilakan ajikan. Saha hadal muktadi ia ahli bid'ah. Wa asyianhi jeng kumpulan anak ahadal muktadi. Jeng kelompoknya ia muktadi. Dalika karena itu kau. Bihas dipahamihim. Kuhitungan pemahaman anak ia muktadi. Arok iyata. Karena ngajurum. Min kisoti Idris tina kiso Idris alaih salam hai sujahu sakira-kira datang ka Idris sa iblisu Iblis pisuroti Adam tina ngarupakeun Adam wawari Idris etaya itu nuju ngaput Idris wayakulu ngadau Idris pikulidah latin Idris pikulidah latin Ibrah dina setiap masuk ke jarum wa kharjati jeung kaluarna Ibrah ngucap subhanallah walhamdulillah. Jahu datang ieu si Iblis ka Iblis bikosrati bidodrin mawa cangkang nob. Pakola ngomong Iblis lau ka Iblis. Allah taala ari Allah taala eta yakbiru mampu Allah. Aya jala kana ngajadikeun Allah adunya kana dunya bihadal kosroh dina ieu cangkang nob. Pakola ngadau Idris lauka Iblis pijawabihi pakola ngadau itu lauka si Iblis pijawabi dinada ngajawabna Iblis Allahu taala ari Allah taala eta qadirun kawasa aya jala kana ngajadikeun Allah kaitu pakola ngadau Idris lauka Iblis pijawabi dinajawabanana dina ngajawabna si Iblis ieu ceuk Nabi Idris Allahu taala adi Allah taala eta qadirun mampu. Aya jala kana ngajadikeun Allah adunya kana dunya pisam mi hadal ibrat binalian ieu jarum. Aya Iblis datang ka Nabi Idris, Nabi Idris nuju ngaput. Mamawa cangkang nok. Cek si Iblis. Dis ari Allah mampu teu ngasupkeun dunya dina ieu cangkang nok. Dijawab ku Iblis, Allahu ta'ala qadirun ayad ala dunya pisami hadal ibrah. Boro-boro ngasupkeun kana cangkang nok, Allah ngasupkeun dunya kana liang jarum mampuun Allah. Tuluyan norowet si Iblis, wa nahosa neja ieu Iblis ihda aina najos Iblis ihda aina ini karena salah saji mata dua Iblis pasoro jadi Iblis eta awal pecah. Kolang ada Abu Isa wada tarikir wa ilam yaro wa ilam yuro sana jantu diriwayatkan dia ada. Wa illam yurwa sanajan teu diriwayatkeun hada an rasulillah ti rasulullah pakodoharo nyata dohir hada wantasaro sumebar hada duhuron kalawan dohir la yuraddu nu teu bisa ditolak ieu hada qala Abu Isa pada khoda nyata nyokot sabu Hasan al-Asari min jawabi Iblis dina jawab Iblis alaihissalam ajwibatin dan ajwibatan kana pirang-pirang jawaban pi masaila kasiratin dina pirang-pirang masalah loba min hadal jinsi dina ieu jinis.
Jadi ngabandingkeun anak kadinya. Lamun kudrat ceuk mutajilah teu cumantel kana mustahil. Sapertos Allah teu ngajantenkeun budak teh ngan Allah kawasa nyeun budak kan teu nyeun budak. Sabab lamun Allah teu kawasa nyeun budak berarti Allah teh apes. Taya akur dibandingkeunana riwayat Nabi Idris ketika kadatangan ku iblis mamawa cangkang nol. Cek iblis Idris Allah kawasa henteu nyimpen dunya diasupkeun kana ieu cangkang nol. Diwalor ku Nabi Idris tong boro-boro diasupkeun kana cangkang nol, dunya diasupkeun kana liang jarum Allah kawasa. Padahal tetep barang mustahilnya. Mustahil. Dunya asup kana liang jarum. Berarti anger cekal masur kudrot teta'aluk kana barang anu mustahil. Teta'aluk kana barang anu wajib. Tapi kudrot ta'aluk na kana barang anu mungkin. Wa'audoha ngajelaskeun. Ieu Hasan al-Asy'ari. Hadal jawab kana ieu jawab. Pakola ngadawu Hasan. In aroda lamun ngersa lamun ngamaksud sahasa ilu nunanya ana dunya sanyana dunya eta alama netepan kana perkara alaihi netetepkan kana eta dun eta alama netepan kana perkara hiya ari dunya eta li kana ma wal kosroh jin cangkang endog alama netepan kana perkara hiya ari kosroh eta netepan dina ma palam yakul mangka moalnya riosa il makana perkara yuqalu nubi yaqilu anu mikir sa'il fa innal ajsamal kasirah sanyana pirang-pirang jentul anu loba eta yastahilu mustahil naon anta tadohala asub ieu ajsam kasirah wa takunu bukti ieu ajsam kasirah eta pihiyajin wahidin dina lolong anu sahidi tapi wain aroda lamun ngamaksud sa'il anau sana sa'il eta yusogiru ngalutikeun sa'il adunya kana dunya kodrol kosroh kana ukuran cangkang endog wayad aluan ngajadikeun sa'il kana dunya pihadina kosroh wayukabiru jinga gedekeun ieu sa'il al kosroh ta kana cangkang endog kodrol dunya kalan ukuran dunya wayad alu ngajadikeun sa'il adunya kana dunya piadina kosroh pala umri yakin ari umur kuring eta jadi sumpah kuring Allahu taala ari Allah taala eta qadirun kawasa ala dalika kana yaj'alu hafiha malahan wala akbaro jeung kana leuwih gede min rutini mangdalik tuh dilempengkeun eta dijelaskeun jawaban teh ku saha Abu Hasan al-Asy'ari ulama ahli tauhid dijelaskeun kieu cek Abu Hasan lamun eta nu nanya ngamaksud yen dunya netepan kana bentuk dunya cangkang endog netepan kana bentuk endog teu kaharti ku akal aya dunya nu sakitu gedena bisa asup kana cangkang endog sabab jisim kasiro jentul anu loba di alam dunya mustahil asup kana cangkang endog bari dibuktikeun dina tempat anu sahiji coba dunya cangkang endog da moal asup secara akal tapi lamun anu ngomongna nunanya na ngaleutikeun kana dunya sehingga di dunya teh mun jeung cangkang endog oge gede kana cangkang endog eta dunya diasupkeun kana cangkang endog kalawan cangkang endogna wayukabbirul kosrota kodro dunya wayajalu dunya piha eta teh yakin Allah maha kawasa bisa alam dunya nu saketu gedena ku Allah diasupkeun kana cangkang endog malahan boro-boro dunya wala akbaro minhu kan leuwih gede timbang dunya saran ketika Kangjeng Rasul sabada Isra Mi'raj menjelang kana waktu subuh kubaira subuh ngeluk di masjid jiga nu bingung
teu dibejakeun, da wajib dibejakeun, naon sababna? Ya perintah salat. Ari dibejakeun pasti jelema moal percaya komo nu bentukna Abu Jahal. Keur ngeluh kitu bingung datang Abu Jahal, Muhammad tiga nu bingung aya naon. Kumaha ceuk eta Kanjeng Rasul, kami tos Isra puting ieu ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Malahan mi'raj di Masjidil Aqsa nepi ka langit ka tujuh nepi ka Sidratil Muntaha. Secara akal teu kaharti. Peuting eta cuma beberapa menit geus aya di Masjidil Haram, mata ka Abu Jahal engklak-engklakan. Ngomong teu puguh Muhammad eta mah ngocokna. Cing lamun bener anjeun tos mi'raj, angkatkeun suku hiji, diangkatkeun suku hiji deui ceuk Kanjeng Rasul atau ti beubeut. Paman ari diangkatkeun dua. Anjeun nyebut tos mi'raj. Eta katarima ku akal nu teu dibarengan ku iman. Tapi ketika eta Abu Jahal nyaritakeun ka Abu Bakar, Abu Bakar mah langsung spontan boro-boro nu kitu leuwih di kitu kami percaya. Oh, jadi ku akal mah teu ka hati, tapi ditarima ku kaimanan memang ka hati. Da kawasakeun Allah alam dunya anu sakieu gedena diasupkeun kana cangkang endog. Lamun mun nanyana maksud ngaleutikeun dunya ngagedekeun cangkang endog ku kawasa Allah bisa jadi. Tapi lamun ditarima ku akal teu ka hati. Qala ngadau sahabatul masayi wa innama yafsul tayalian teu nafsil sa Iblis alaihi salam al jawab kana jawab hakada kitu. Nah, ku Nabi Idris teu ditafsil kitu nya. Oh, li anna sa'il sa'nyana anu nanya. Eta mutaan itu naririwa. Pangajawaban Nabi Idris teu ditafsil ka si Iblis, da eta bae nanyana naririwa. Lain nanya hayang nyaho kudrotna Gusti Allah. Walihada kulantaran li anna sa'il mutaan itu akobahu nungtungan Idris ka Iblis ala hada su'al ku itu pananya binah silani ku nojos matana. Ambak Nabi Idris tojos saya matana tukul sini jawab. Wadalika ari akibahu eta ukubatun kulli sa'ilin kana siksaan kasakabenunanya mislahun seperti Iblis. Jadi lamun nanya nang ari rewa tong dijawab tojos saya matana. Tapi lamun nanya benar-benar hayangnya ho jawab son wal ilmu ari ilmu al muta'alliq cuman tel di jamil wajibah karena sakabeh pirang-pirang wajib wal ilmu ari ilmu eta al muta'alliq cuman tel di jamil wajibah karena sakabeh pirang-pirang wajib wal ja'ijat pirang-pirang lunang wal mustahilat jeung pirang-pirang mustahil. Talam ilmu mah keunaanna teh kana wajibat, kana jaizat, kana mustahilat. Nu wajibat dat Allah kauningana ku Allah. Nu jaizat donang makhluk kauningana ku Allah. Nu mustahilat oge seperti Abu Jahal moal iman sanajan terus diajak iman kauningana ku saha ku Allah. Jadi sifat ilmu mah ta'aluk kana wajibat, ta'aluk kana jaizat, ta'aluk karena mustahilah. Jadi garapan wajibat kadana ku ilmu. Allah uningna kadat Allahna. Allah uningna karena sifat-sifat Allahna. Sarah. Al-ilmu ari ilmu etahu ari ilmu. Eta sifatun. Sifat yang kasih pun menerima terbuka di hati sifat. Nama perkara tata Allah pun cuma terlihat sifat di kanama intisapan kalawan ta'aluk intisap terbuka ku ilmu layah tamilu teihtimam non anak hidup lalawan anana biwajin kalang hiji jalan min hunel wujuh tina pirang-pirang jalan tepantes lalawanan ilmu ka Allah subhanahu wa ta'ala tidak mengabai jalan itu. Pamakna kaulina rimana ucapan kita al-muta'alliq bijamil wajibat ilahi eta anna jami'a hadil umuri sanyana sakabeh ieu pirang-pirang perkara eta mun kasipun narima terbuka
li ilmihi ku ilmuna Allah Ta'ala wa muttabihatun jeng pertela lahu Ta'ala ka Allah Ta'ala ajalan ti jaman ajalina wa abadan jeng dina salawasna bila ta'amulin tekudu mikir walas titalin tekudu ngalap dalil ittidohan kalawan pertela layung kinu mutukongan non ayakuna bukti idoh etapi nafsi pinafsil amri dinadatiana perkara ala filatima nyulayaan kana perkara Allah mau nuuninga Allah kana ma azza maha mulia Allah wajalla jikma agung Allah. Nah, jadi pihar tianana sifat ilmuna ta'aluk kana sakabeh wajibat kana sakabeh mustahilat kana sakabeh jaija. Nah, maksudna sakabeh perkara terbuka ku ilmuna Allah pertela ka Allah Subhanahu wa Ta'ala boh di jaman ajalina can aya wa abadan selamatna perlu dipikir perlu ngalap dalil eta mah geus jelas ka dina-dina dina bukti na eta perkara ala khilafi ma allamahu azza wa jalla. Jadi buktina perkara moal nilayaan kabeh oge tina panungina Gusti Allah. Kejadian perang Palestina jeung mana jeung Israel ti ajalina geus kauninga ku Allah bakal terjadi perang tahun sekian. Son wal hayat jeung sifat hayat wa ya ri hayat eta tata alaku teu cuman teh hayat bisain kana naon-naon. Sifat hayat mah teu taaluk kana naon-naon, teu taaluk kana wajibat, teu taaluk kana mustahilat, ketaluk karena jaijat. Sarah. Al-hayatu ari-hayat eta sifat tun sifat tu sohihu an nyoheh tun sifat. Liman kadat komat mengadat sifat bihi iman. Ayata sifat kana yen kasifat tan iman bil idrok kumangihan. Jadi ku ayana hayat nyoheh tun kanadat nu kasifatan ku sifat hayat eta nu kasipatan ku sifat hayat ayat kasipat bil idrok kasipatan ku idrok ku ayana hayat bisa uninga lamun teu hayat mah mau uninga nu pae kada apaleun naon-naon ku ayana hayat bisa kudroh tuh. Jadi Allah kawajiban ku sifat kudrot sabab Allah teh hayat lamun teu hayat mah moal naon moal kudroh. Allah kasipatan ku sifat ilmu sabab Allah teh hayat. Ngan hayatna Allah lain ku roh. Hayatna Allah hirupna Allah lain ku getah. Hirupna Allah lain ku teras. Tapi hirupna Allah ku sifat hayat. Ku sabab hirupna Allah ku sifat hayat. Hirupna Allah teu dikawitan ku maot heula, moal dituntungan ku maot. Dan maot mah ulun nafsin. Tidak ikut tuh setiap mu bernapas menghirup naku roh bakal pare menghirup naku teas cerang batu bakal pare jadi ayah batu hipu batu pare ayah menghirup naku kambil ku getah ketangkalan ketangkalan dulu getahan pare ngerang ngadari pertama terbatas ayah hirup na yang mengerti bakal dituntungan ku pare ini. Wa makna kaunia ari harti kabuktian ayat eta la tatala kutu cuman teh layak bisain kana naon-naon teu kana wajibat teu kana jaiz teu kana mustahilat ana sana hayat eta la tatadi dengan istikeun hayat amron jaidan kana perkara nu ngaleuwihan alal kiami kana ngadeg di mahalia dina tempatna hayat. Tuh pangasipat hayat tu cuman tel kana naon-naon eta hayat mah teu kaasupkeun amron jaidan teu kaasupkeun perkara nu ngaleuwihan kana ngadegna dina tempat eta hayat. Jadi caran sifat wujud eta teh da sifat nafsi hatea ngan sifat hayat mah termasuk sifat mahani cuma teu ngamogaan taluk teu taluk kana wajibat teu taluk kana jaizat teu taluk kana mustahilat. Sebab sifat ayat mah tu sohihu liman komat bihi ayat kasih pabih itu. Jadi dat mu kasih pantan ku iroh pasti hayat. Ayat kanyang hati pada hayat.
Itu ayat memulaikannya. Wasifatul mutaliko hari sifat nu cumantel eta iya hari sifatul mutaliko eta atlat di an. Tak tadi ngamistikeun lati amron zaidan karena perkara nu ngaleuwihan ala dalika karena itu kian bi mahalia. Ala tarona teu ningali anjeun anal ilma sana ilmu bada kiami sabada na ilmu bi mahalina tempat ilmu yatlu bunyu pri ilmu amron karena perkara yuklamu anu bakal dikanyaukeun naon di amron. Oh. Seperti sifat ilmu sabadangan dina hijidat jadi nyaho. Wa kada ilmu al-qudrat ari qudrat wal iradat wa nawi wa nahu ma bangsa qudrat iradat. Wa bil jumlah kalawan sakabeh jumlah pajani sifat ilmu ani ari sakabeh sifat maani eta mutaliqatun cumantel aeto libatun yupri li zaidin kana tambah alal qiyam kana ngadeg di mahalia kana tempatna ieu sifat maani si wal hayat lian sifat hayat. Wa hada ta'alluq ari ta'alluq eta nafsiun datiyahna litil kasifat dikeun itu sifat. Kama anak kiamah saperti sana ngadeg da sifat bidat dikana dat eta nafsiun nafsi laha pikeun dat aedonnya kitu deui. Jadi hayat mah lain sifat jaidah. Da ku hayat mah bisa datang ilmu, ku hayat mah bisa timbul kudrat, ku hayat mah bisa timbul iradah. Jadi kasukeun da nafsiun laha hayat teh datiyahna pikeun dat nu kasicingan ku sifat hayat. Wasod musonib wasamu sifat sama wal basor al mutalik petani mucuman tel dua nena bijami ilmu judat karena sakabeh nu maujud sama basor ma ta'alukna karena sakabeh nu aya sakabeh nu maujud sarah asam warisama wal basor eta sifatan sifat dua nena yang kasipu narima terbuka diima ku sama basor non asewuji perkara wayat tadi upertela ieu saeutu. Jadi sifat sama basor mah sifat nu ngabukakeun kana hiji perkara, mertelakeun kana hiji perkara kal ilmu saperti ilmu. Ilmu sami talungna na mutalakna talukna taluk inkisaf. Illa annal inkisafa kajabasanana inkisaf bihi mah ku sama basor eta yajidu tambah inkisaf alal inkisaf kuno intisab bil ilmi ku sifat ilmu. Dan intisab sama basor leuwih daripada intisab sifat ilmu. Di makna anahu kalan mana sana kalakuan eta laisa ente itu intisab sama basor eta aemuhu datiana intisab ilmu beda. Intisab sama basor jeung intisab ilmu. Jadi masih kene ada nilai tambahna intisab sama basor. Ngadamu ningali ambil memalui umumnya. Wadalika ari ilmu eta maklumun dikanyaukeun pisahidi di mukasaksi dorotan kalawan dorot nemrat. Wa muta'alliquha ari ta'alluqna ieu ilmu eta akhosu leuwih khusus wa muta'alliquha ari ta'alluqna ieu sama basor eta usulul khusus min mutaliqil ilmi timiman nu ditalukan ku sifat ilmu kullu marisa kabe perkara ta'ala kono cuman telbi kana manon asam wal basor ta'ala kono cuman telbi kana manon al ilmu walayat akisu bisa balikna ila juzian kajaba secara juz'i wanaba ngelingkeun musonib bikal kudah musonib bijami ilmu judat kulapat di jamil maujudan. Anna sam'au kana sana sama'na Allah Ta'ala wa basaru basaruna Allah eta mukholifan nyulayaan duanana lisam'ina kana panguping urang wa basorina paningali urang pitaluki dina ta'alu. It sami'na kana panguping urang eta inna maya ta'ala kutaran cuman tel sami'na adat dan cek adat di ba'dil maujudat karena sakabeh maujudat waya ari ba'dil maujudat etal aswat sorak min jatim masusotin kina jat nubitang tuken wala wajin masusin jeng kana jalan nubitang tuken min adamil bu'di pinang pina jauh wasiri samar jidan kawan temenan
Jadi setiap nu kata alukan ku sama basor, kata alukan ku sifat ilmu. Nanti setiap nu kata alukan ku sifat ilmu, kata alukan ku sifat sama basor, kecuali juz'i na lumpur. Ari ilmu mah leuwih luas. Allah nguping, Allah uningan. Karena tak ilmu mah ta'alukna bijami ilmu juga. Karena sakabeh nu aya kauninga ku Allah. Beda sapertos sama jeung basorna Allah sok sanajan sulaya jeung sama basorna urang. Ari sama mah identikna karena sorana. Ari basor identikna karena warna. Insamina inna maya ta'ala ku adatan bibadil mawjudat. Panguping urang mah secara adat karena saware nu aya. Ngan ukur karena seorang rupa kekadangmu kuceli, ya rasa kekadangmu kuceli orang mah, tapi kuleta. Jadi pirang-pirang seorang malahan jihadna kudu tangtu, oke karena perkara nu tangtu, tegasna ulah jauh teuing, tah nu kadenge marim jauh teu kadenge, ulah alon teuing moal kadenge urang. Allah mah ngadanguna bade kanu tebih, bade kanu catet, bade kanu jelas, bade kanu samar, tetep kadangu ku Allah. Sebab ngadanguna lain ku cepil, Allah ngadanguna ku sifat sama. Malahan kadangu ku samana Allah, lain ngukur sora, rupa kadangu ku samana Allah. Kerenteng kadangu ku samana Allah. Rasa kadangu ku samana Allah. Wa basoruna ari paningal urang eta inna maya ta'ala kutayan cuman tel basoruna adatan cekadat biba dil maujudat kana sawareh nu maujud. Wa ya riba dil maujudat eta al-ajsamu pirang-pirang jentul wa alwanun wa alwanuha jeng warna na ajsam wa akwanuha tempat na ajsam pijiatin masusotin dina jiat nu ditantukin wa ala sifatin masusotin jeng kana sifat nu ditantukin. Panengal urang cumantel secara adat karena saware maujudat, unggul karena jentul, karena warna na jentul, karena tempat na jentul, wari tempat na tangtu mun dikidul aya dikidul, mun dikaler aya dikaler, mun diluhur aya diluhur. Oge sifat na nu mahsusoh, tegasna lamun jentul na nurutik macaran atom teu katingali ku urang teh kudu make alat. Padahal di atom pananti deukeut mah katingalinya. Padahal cek dina ilmu kimia, ilmu fisika, jentul barang nu aya nu paling kecil tapi teu biasa ditingali ku kasat mata disebutna teh atom. Molekul paling kecil eta atom. Wa amma sam'u maulana anapun ari panguping Gusti urang sadaya jalla wa aja wa basoru jeung paningalna maulana eta paya ta'ala koni cumantel basor jeung sama dikuli maujudin kasabanu maujud kodiman etahubul karena bukti maujud atau hadisan atau anya payas mau ngadangu Allah jalla wa aja wa yaro ningali Allah pi azalihi pi azalina Allah datahu kana dat Allah al-aliyah nulhur wa jami'a sifatihi jeung kana sakabe sifat-sifat Allah al-wujudiyah nu bangsa aya. Jadi paningal Allah, panguping Allah cumantel kana sakabeh nu maujud rek nu hubul. Can aya geus kauninga katingal ku Allah, ka kuping ku Allah, rek nu anyar. Malahan ti jaman azalina anjeunna ningali nguping kana dat Allah nu luhur, nguping kana sifat-sifat Allah anu bangsa wujudiyah lain bangsa salabiyah. Wa yasma'u muqim Allah wa yara minari Allah tabaraka ma berkah Allah wa ta'ala ma'adalika serta itu sama di ma'dina perkara la yazalu anu henteu eureun-eureun dawatul kainah kana pirang-pirang dat makhluk kuliah sakabeh kainah wa jami'a sifatia sakabeh sifat kainah al wujudian bangsa wujud. Sawaun sarwa bae kanat bukti sifat eta min qabilil aswati tina arah sora au min gorilian aswat. Adsaman eta jentul kanat bukti ieu sifat kanat bukti ieu naon kainat au akwanan atawa akwan tempat
au alwana mutapirang warna au gueriha atau au gueroha atau yang mukabe itu. Jadi Allah maningali karena segala rupa dat terener mereka sakabe sifat tapi mewujudian wayang boh sora atau lian sora jentul tapi ngaliku Allah sora tapi ngaliku Allah tempat tapi ngaliku Allah warna tapi ngaliku Allah kerenteng hati pun tapi ngaliku Gusti Allah. Son wal kalam hari sifat kalam Allah di anu lai satu ayat itu lagi eta biharpin huruf ala sortin waya ka'ala ku cuman tel kalam bima tanah perkara ya ka'ala ku cuman tel bikana umat naun al ilmu sifat ilmu minal muta'ali kotina pirang-pirang ta'aluk sifat kalam kalamullah te kaya hurufan kaya sorah tapi kalamna ya kalam madlul kaya sorah kaya huruf ta'aluk na sifat kalam sami sareng ta'aluk sifat ilmu nyaita ta'aluk bilalah tahu kinfisa. Kalamullah hari kalam Allah alqa'im mutumattab bidati dat Allah eta wari kalamullah eta sifatun azaliyatun sifat azali kaya mimitina. Laisan ke kalam eta biharpin huruf wala sotin kaya sorak. Walayak balu tinarima kalam al-adama kana uruh. Wa ma'jin kana perkara timanau dinamana adam mina syukur tinarepe. Walatabin tengawareh-wareh. Wala takdim tetila wala tahir kaya pandiri sumawari kalam ma'ah wahdati serta hijina kalam eta muta'alikun cumantel aedalun nudukin azalan di zaman ajalina wa abadan salilana ala jami maklumati kana sakabeh nudikanyalkan ku kalam alati anulani hayata kaya panuntungan eta pelakan alati. Jadi kalamullah ti azali mah teu aya hurupan teu aya soraan teu narima kana eueuh boh repeh teu ngawareh-wareh sugan ieu teu heula ieu pandeureun teu kumaha pangak kitu kalamullah sabab ko imah bidati cuman telna ti jaman ajali jeung salawasna kana sakabeh maklumat alati la nihayata lah anu teu aya panuntungan. Jadi sakabeh nu dikanyaokeun katalukan ku sifat naon kalam. Wawari kalam ala di anu abaro ngabasakeun dikana kalam, abaro ngabasakeun musonik anu dina kalam bin nadmi ku susunan al mukjiji kanu ngapeskeun al musama nu dinaranan aelona kitu di kalami lahi taala ku kalam Allah taala hakikatan kalawan hakikat hakikatan lugawiyatan kalawan hakikat lugawi diwujud dikalami karena ayana kalam Allah aja wajalah ihi dina itu nadmil mukjiz yas bibilalah kumitung-itung nudukin lalu dihulul lain ke tempat tapi aringaran kalamullah teh dibahasakan kemusonik mah susunan nu bisa ngapeskin nu disebutna kalamullah eta kalam dal ya, kalam dal. Jadi lakdul munazalu ala Muhammad bin Sallallahu Alaihi Wasallam lil ijadi bi aksori surati minhul muta'abadu bi tilawati. Kata kalam disebut kalamullah hakikatan lugawiyatan hakikat secara lugawi. Namun margina sabab ayana kalam Allah teh kungitung-itung nuduh genana. Lain ku tempatna tapi kungitung-itung nuduh genana. Sabab nuduhkeun kana anu kana anu kana anu berarti disebut kalamullah. Wa yusamayani dingaranan ieu kalamullah Qur'anan kana Qur'an aedonna kitu deui disebut Qur'an. Wa kun wa sifat ari sejati na ieu sifat. Wa sa'iri sifati jeung sasana sifat Allah eta mahjubun dihijab anil akli ku akal. Karena tadi seperti data Allah. Sejati na sifat Allah, sejati na sasesa na sifat Allah, mahjubun anil akli, akal tu bisa kaharti. Seperti karena data Allah, jala wajah. Palai satu ayat kali hadi non ayahudu ancubahat. Ikun hi bina sejati na
ba'da ma'rifati ma sabadana nyaukeun perkara yajib wajib mali dati kana dat Allah taala wali sifati jeung kana sifat Allah wa ma yujadu teu dipanggihan ti kutubi ulama il kalam dina pirang-pirang kitab ulama ahli kalam minat tamsil pina contoh bil kalami nafsi kana kalam nafsi pisahidi dina saksi inda rabbihim dina nalika ngadebatna itu ulama kalam alal mu'tazilah ka mu'tazilah al-qalilina nyarita bin hisoril kalam kana karingkesna kalamullah til huruf na pirang-pirang huruf wal aswatin pirang-pirang surat layu kamu teripaham minhu tina kalam naun tasbihu kalamihi nyaruan kalam Allah jalla wa ajak bikalamina kana kalam urang sadaya an nafsi nubangsa nafsi pikun hitala dina sejati na Allah ta'ala wajalla an ayakuna tina yang bukti lau ka Allah naun sari kunu ngarintangan pidati nadat Allah au sifati sifat Allah apali pada mulan Allah. Jadi nu disebut kalam nafsi mah bisa dipakai contoh nu kumaha kalam nafsi. Malahan ngadebat mu'tazilah kecek mu'tazilah karing ke kalam nafsi ke dina huruf jeung sorak. Eta teh sabenerna mah ese ngadebat mah teh. Naon margina la yuqam min tasbih kalam hijal bi kalam. Teu bisa dipaham sarua dawuhan Allah jeung dawuhan urang. Dawuhan urang mah aya sorak aya aya huruf aya kalam nafsi mah yakin eta mah sangka mereka Gusti Allah. Daya merencanan bohdat Allah sifat Allah pada malam Allah. Wa kaifa kumayu tawahamu dicipta non anna kalamu sedawan Allah ta'ala etamu masilu nyaruhan di kalamina karena ucapan urang an nafsi nubangsa nafsi. Wa kalamu nan nafsi edawuhan urang an nafsi eta a'radun a'rad hadisatun mu'anyar. Yujadu nu dipanggihan iya dina kalamu nan nafsi non atak bintila wa tahir jempandiri. Waktu ruwil badi datang saware pada amil badi sabada uwa saware. Allah di anu ya takut damahu ngahelaan ya badi karena badi. Dan orang mah cari kan orang mah putus-putus nuti hela ulen datang nuanya gitunya. Sana jam ke pidato ngabelang-belang dia nuti hela mengges ke uwa tanuanya beri etak kalam orang. Dawan Allah ma'ala gitu. Wayu taro tabu malahan ditartipin ya kalam orang. Wayang adimu narimah uwa kalam munah. Biasa diwujud di jami dalik kung hitung-hitung ayana sakabena itu takdim takhir turwi ba'di il kalam il abdi na kalam abdi paman sahabai jelma tawahaman nyangka man hada karena iya kalamu hada karena iya takdim takhir turwi ba'di pi kalami dawan Allah ta'ala palai sama ngedaya tabain lantar man wabain al kasawiyah jeng antara kelompok kasawiyah wanawin minal muntadiah ti ahli bidah al-qa'ilina menyarita bi anna kalamau sandawan Allah eta huruf pun pirang-pirang huruf wa surat pun jen pirang-pirang surat namun parpun perbedaan tuh lamun jel menyebutkan kalamullah anu ajali ayah surat ayah huruf namun beda na jen kelompok hasawiyah nuka asupin kelompok bidah. Wa inna ma maksudul ulama tayana ipa maksudan ulama bidik di kalam nafsi kunyarita ten kalam nafsi pisahidi dina saksi anak idi anu ngaruat eta anak du ngaruat alal mu'tazilah ka mu'tazilah pi hasrim dina ngaringkes mu'tazilah al kalama kana kalam Allah bil huruf bina huruf wal aswat. Tah pamaksudan ulama nyarita ten kalam nafsi teh nya eta nyaksian maksud nama ngaruat karena pernyataan mu'tazilah bahwa kalam nafsi ayah hurufan ayah sorahan. Wakila diucapkan lahum ka mu'tazilah naon yan takidu narima karuat naon hasukum ringkesan aranjen dalika kana huruf jin aswa dikalamina ku kalam urang an nafsi nubangsa nafsi caritaan urang ayah dinahate anggar ayah hurufan namun dibuktikan. Padahal cara kalamullah eta kalamun kalam hakikatun nu hakikat walaisa anta kalamullah eta biharpin aya hurufan wala sautin jeung aya suara. Wa ida soha di mana sah naon dalika itu kila
pakalamu maulana ari dauhan gusti urang sada edon eta kalamun dauhan laisan untuk kalam eta biar pilaya urupan wala sotin jeng te ayah sorahan palam yako mangka tutumiba naon al istirahat perujingan baina huma antara kalam maulana jeng kalamuna ila pihadi sifat isalbiah kajabah dina iya sifat salbiah. Waya sifat salbiah eta anak kalama maulana jala wajah eta laisa ente kalama maulana eta biar pinaya urupan wala sotin te esoran. Kama anak kalamuna seperti sana dauhan urang anar sinu bangsa ate eta laisa ente kalamuna eta biar pin urupan wala sotin din te esoran. Upala bahu huruf ulah soraan narada saruanya. Kalam Allah nya eta anu naon ajali atanapi kalamullah ti ajalina daya sorat daya huruf caran caritan urang nu dina hate huruf anu soraan fa amal hakikat anapa nayakatna eta pamubayyinatun mubayana perbedaan lil hakikati kana hakikat kullal mubayana kalawan sakabeh perbedaan beda kalamullah ajali jeung kalam urang nafsi beda. Kalam ulang mah dengan ngerentek-ngerentek wae mah eueuh iban sorana eueuh rupana tapi dibuktikeun bisa. Parip kudu nganyaokeun anjeun nada kana ieu perkulal mubayana. Kajalat nyata ti soledad huna di dieu naon akdamun pirang-pirang damal suku lan ayat nu teu dikuatan. Ieu lan ayat nu teu dikuatan. Ieu akdam binurin ku cahaya minal mulkil alam ti raja nu maunya. Wahuna di naya tempat intaha parantos rense itu mana innama maksudul ulama pilatirati dina tidak ma karena perkara ada mengalihan ma min sifat ilmani dina sifat ma'ani wahasil wari hasilnya sifat ma'ani eta ana sanyana sifat ma'ani eta tangkosimun narima kabagi iya sifat ila arbaati aksamin karena opat bilang-bilang bagian kismun sabagian layat tala buku cuman kal kismun disain kana naon-naon wari kismun eta layatku sifat hayat wa kismun sabagian ya tala buku cuman kal kismun ya mungkinat kan mungkinat faktor kumpul wari kismun eta isana dua al-kudrat al-kudrat wa liroda al-kudrat wa kismun sabagian ya tala buku cuman kal kismun bijam ya maudidat kena sakabu yang maudud wari kismun eta isana dua asam usam al-basur kismun sabagian ya taala ku cuman kismun bijami aksamil hukmil akli kana sakabe bagian hukum akal wari kismun eta ilmu ilmu wal kalam cinta wa amu sifat ari pangumumna sifat al mutali kana cuman teu tau ti dina taluk eta ilmu ilmu wal kalam cinta wa baina mutali ke kudrat jin antara cuman ka kudrat wal iroda wa baina mutali sami antara mutalak nasama wal basar umumun ari umum wa khusus min wajib dina jalan. Fatajidu tambah non al-kudrat wal irodat di ta'aluk timah ku ta'aluk kudrat irodat bil ma'dum kan uwuh al-mungkin mungkin. Waya jidu tambah non asam musam wal-basor di ta'aluk timah ku cuman kasam basor bil mawjudat kan mawjud al-wajib wajib. Adati maulana sepulidat gusti ulang sadaya jala wajah. Wasifati sifat maulana. Waya stari kurulidinan non al-kismani bagian dua di ta'aluk timah na ta'aluk kismani bil mawjud bil mungkin kan mawjud mungkin. Wa inna makta surat yang ngari inus musonib bil akidah tin akidah ala hadis tadi kana yinu tujuh walam yahidu tengitung maha serta iya akidah walam yahidu tengitung musonib maha serta akidah asifat asamania kana sifat muka dalapan wa iya sifat asamania eta idroku ta'ala idrok na'alu ta'ala atau umum kana pirang-pirang rasa waro'i jin pirang-pirang ambil wanah wa umma di bangsa tuum jeung roi minal kaifiyati kana pirang-pirang tingkah allati anu tastati ngajak ye kaifiyat yakina dia kurang biasa bil adat tungitung-itung adat ittisalatin kana pirang-pirang ciri anu antali ajli hilab kana arah-arah nyulayaan allati anu pia di sifatna sifat halian are di sifat pia kita la eta tarjiu balik ka di sifat ilal ilmi kana ilmu amhiya balik tari adi sifat eta zaidatun panambah lalu ilmi kana ilmu ta sabenana sifat ma'ani teh aya nu nyebutkeun di tambah lain tujuh tambah jadi nyata sifat idrok sehingga diitilakeun di dieu nah idrok teh kasupkeun ilmu atanapi idrok teh beda deui jeung ilmu
Wayakunu bukti non idroku idrokna Allah manggihanana Allah Ta'ala litilkal umur karena itu pirang-pirang perkara etabi idrokin zaidin ku manggihanu tambah alal ini karena ilmu min gori tisoliha bin gori tisolin kalawan teanto biha karena ia sifat wala tata kayupin jengten narima tingkah non adatul aliyah dat anuluhur bima ku perkara jarot nu berjalan non ala datu ada antata kaya pak narima katingkahan non bima antata kaya pak narima katingkahan bikuma non dawatuna dat kita indah dal idok bima nalika idok minaladat tinanguna wal alam nyeri wanawima lidian aladat cing alam. Nah jadi cek sawarena mah sifat itu. Jadi Allah teh manggihan kana ambul, Allah teh manggihan kana rasa. Tapi manggihanna lain kuletah, tapi ku sifat idrokna Allah. Tapi cek sawareh ulama anu jumbo mah geus eueuh idrok mah cukup ku sifat ilmu. Waya ta'ala ku cuma telon ada idrok ala hadal qauli netepan kana qaul bi aqi ta'ala bi kulli maujudin kana saban maujud. Kasami seperti ngadanguna Allah jalla wa jalla. Obasori ningalina Allah. Waladi ari kalau ihtaro milikan ala di sabadul muhakikin piadal idrok dina masalah idrok eta alwaku tawaku diadami uru disami karena itu datang ngapanguping di kana idrok pali ajlima karena arah-arah perkara waku anu tumiba pihi dina iema non min hadal hilap dina iya perabutan tarok mak ninggal kenkuring adau kana ngitunga idrok di sifat ilmahan dina sifat mahan sebab di parabut kena yang tawaku Allah idrok. Tak cek musuhnya puing dari itu ngidok ka sukun sifat ma'an cukup ku sifat ilmu. Waktu sona ngaring kesabdi alal muzma alih kan dirempugan ona lima wabillahi etab ka Allah Ta'ala at taufiku arif warahmatullahi wabarakatuh. Sod suhar sang ku sifat ilmu.